أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Shin ngandika kisarih I'lam annar rasulah huwa insanun I'lam ruhan sira ing satuhune rasul huwa utawi ya rasul insanun iku manusia ba'asahullahu ta'ala lil khalqi wis ngutus wing ya rasul sapa Allah ta'ala maha luhur Allah lil khalqi kadhe makhluk liyuballighahum dropon ta lagi nyampaikeun ya rasul hum ing ya khalqi ma uhiya ing barang kang den wahyuaken ya barang ilaihi maring rasul waqad yukhassu lan terkadang den khususkeun ya rasul biman kalawan uang ikut tetap lahu kadaya man kitabun utawi kitab awa syari'atun atawa syari'at awa nuskhun atawa nasah salinan libak di ahkami syari'ati kadwe satengahna pirang-pirang hukum syari'at as-sabiqoti kang kuno kang dingin wahadal ba'su utawi ikilaiki ngutus para rasul minazza izati ku tetap setengah saking hukum kang wenang ingda ahli sunnah menurut pendapat ahli sunnah asy'ariyah sarang al-maturidiyah wa awjabathul mu'tajilatu lan ngawajibkeun hu ing ya ba'su sapa al mu'tajilatu mu'tajilah wasil bin ato wa asba'ihi ala asrihim natepan ing atase patekadan iya si mu'tajilah al fasidi kang rusak biwujubi mura'ati sholahi wal aslah ing dalam wajib ngaraksana sholah wal aslah lan aslah wa ahalathu al barahimatu lan ngamustahilkeun hu ing ya hadal ba'su al barahimatu sapa kaum barahimiyah kiburham lidalika kadwe ikilaiki wujubi mura'ati sholah edon halemaning wala khipa'an lan oranana samar pihausihim ing dalam omongan ngacok na iya barohimah wa kuprihim lan kupure yaki barohimah wa dalilu lan utawi dalil li ahli sunnati kadwe ahli sunnah ala anal ba'sa iku tetep ingatase satuhune ngutus li rusuli kadwe pirang-pirang utusan iku za'izun menang la wajibun ora kang wajib anal ba'sa iku satuhune ngutus para rusul fa'lun iku satu pekerjaan min af'alillah saking pirang-pirang pekerjaan Allah wa qad alibta hale qad nyata pisan alimta uningane sira annahu ing satuhune Allah jala agung Allah wa azzalan mulia Allah la yajibu ora wajib alaihi ngatasé Allah fa'lun apa migawe wa ingkana lan sajan ana ya fa'lun iku sholahan barang anu sholah
awil aslah atawa barang anu aslah wala yata hatta mulan ora dadi wajib alaihi ngatasé Allah tarkun apa ninggalkeun jaizah tarkun apa ninggalkeun mungkinah wa kalamuna lan utawi kalam isun sadaya fi asril akidati ing dalam kitab asal akidah wadihuniku kang jelas layah taju oramika butuh ya kalamuna illa syarhin maring penjelasan wallahu a'lamu bimuradi bidalik. Sabada beres mu'alif nyaritakeun sebagian daripada tauhid nubuwiyah anu jumlahna salapan para sadaya karena wajibna opat dimulai sidik amanah tabligh patonah mustahilna opat dalapan tambah ku jaizna zaijah hiji basariyah jadi salapan anu salapan eta dingaranan tauhid nubuwiyah rek ngaku kana sifat kanabian rek netepkeun kana sifat karasulan anu salapan eta enteup terkandung dan tersirat dina kalimah Muhammadur Rasulullah La ilaha illallah Tauhid uluhiyah Muhammadur Rasulullah Tauhid nubuwiyah Di Rasul ayat salapan Di Allah ayat 41 Jadi jumlah jamlehna antara Tauhid uluhiyah sareng Tauhid nubuwiyah jumlahna 50 akidah anu 50 akidah tersirat dalam kalimah la ilaha illallah muhammadur rasulullah taeta nu 50 akidah wajib urang kudu uningana bahkan imam malawi mah Imam Malawi nyaritakeun dina kitab Kifayatul Awam nyaritakeun lain 50 tetapi nyaeta 62 jumlahna anu wajib urang kudu uninga lain 50 tapi 62 ditambah 12 nu 50 ditambah 12 mana ta 12 rukun iman genep rukun islam 5 geus 11 tah ditambah ku ihsan hiji jadi 12 anu 12 eta dingirangaranan arkanuddin pan dicaritakeun aya arkanul iman Rukun iman, arkanul islam, rukun islam, arkanul sholah, rukun sholat. Itu. Tapi ayat arkanuddin, rukun agama. Ari rukun agama, ayat tilu, iman, islam, ihsan. Anu tilu eta jumlahna 12. Genep rukun imana, 5 rukun islamna, ihsana hiji. Nu 12 digabungkan kana 50 jumlah jamleh 62 akidah itu cek Imam Malawi kamari orang tos nyaritakan sebagian daripada tauhid nubuwiyah nyata nyaritakan sidik ejeng amanah aya para sadaya tabligh Ari tabligh teh sifat nu wajib di Rasul nomor katilu tabligh. Lamun urang keur nyaritakeun tabligh, makna tabligh teh eta teh terbagi atas 3 bagian. Hiji
aya nu kahiji ma umiru bitablighihi, hiji aya anu wajib kudu disampaikeunana Rasul diparentahkeun ka Allah kedah nyampekeunana, hiji tah. Jadi ma umiru sesuatu anu diparentahkeun Rasul kabeh bitablighihi titah nyampekeun sesuatu. Numana aya hukum ti Allah wajib ditepikeun ku para Rasul ka umatna, sehingga mustahil Rasul nyumputkeun hukum tersebut. Di antarana nyaritakeun muamalah hukumna, cara aktivitas jual beli, cara tani, kitunya cara bisnis, eta dicaritakeun ku Rasul aturan-aturanana, dirangkum beh ku ulama ahli fakih mah bab muamalah. Anu kadua munakahah, cara pernikahan, itu hukum ti Allah disampaikeun ku Rasulna ka umatna, sehingga bisa sah nikahna lantaran nuturkeun aturan syariat Allah. Aya ijab, aya kabul, aya wali, aya dua saksi, aya panganten lalaki jeung panganten awewe. Jeung Abah Kudus tambahan hiji, ulah lima teuing genep kitu. Naon? Duit. Cenah teu duit mah weuh teu jadi. Abah Kudus tambah. Kabeh diatur eta ku syariat anu wajib disampaikeun ku Rasulna ka umatna. Entos para sadaya nyampe munakaha, terus dina urusan ubudiyah disampaikan ku Rasul, wajib diomongkan ka umatna. Aya di jinayah, jinayah ada disampaikan ku Rasul ka umatna, kalawan dijelaskan dipertelakan ku ulama ahli fuqaha, itunya bab ubudiyah, bab muamalah, bab munakaha, bab jinayah, opat eta. Pertama bab ubudiyah, cara ibadah. Nu kadua bab muamalah, kitu aktivitas sehari-hari, pakasaban jeung sabangsana. Kaenggeus kasabna beres, kakarak luncat ka nu katilu bab munakaha, tinggal kawin. Rek naon boga mobil ongkoh, boga motor ongkoh, sawah aya, imah aya, teu kawin. Nganggur tamah. Lantaran cek Rasul, sararukum uzabukum, panggoreng-gorengna di antara anjeun kabeh anu teu boga eta. Ulah culak cilik ieu digigir. Engke kakara jinayah, karena lamun geus muamalah boga pamajikan, geus boga pamajikan teh kadang-kadang darder ngarujuk kana ahli waris pasea masinikeun warisan. Dibawa ke pengadilan, ke pengadilan supaya bisa, maka dimuat ku ulama bab jinayah. Tatanan aturan cara mudai muda aleh itu dicatat di jinayah. Iji tah anu kadua ayama umiru bikit manihi, sanajan tableg eta aya parentah ti Allah anu wajib kudu disumputkeunana. Jadi eta hukum geun teu kudu kabeh disampaikeun, aya anu kudu disumputkeun kitu. Aya perkara anu wajib kudu disumputkeunana, karena henteu sakabehna jalma ngajangkau kana hukum anu disampaikeun tersebut, loba nu teu kajangkau. Nu mana asroril ilahiyati, asral ilahiyah, rahasia-rahasia ketuhanan, eta mah kudu disumputkeun.
Jadi ilmu tian teu kudu kabeh dieukeun disampaikeun, diajarkeun, aya nu kudu disumputkeun. Gitu. Eta nyaritakeun rahasia-rahasia ketuhanan. Eta mah diomong-omongkeun. Mal nyambung. Bahasa jalma ahli makrifat ngobrol jeung jalma anu tacan makrifat. Doang tikukur ngobrol jeung embe mal kahartieun. Jadi tikukur kudu jeung tikukur ngobrolna. Embe kudu jeung embe ngobrolna kakar kahartieun masing-masing. Jalma anu geus tahapan makrifat di luhur bener-bener geus kana iman hakikat ngobrol jeung jalma bodo atau eueul moal nyambung. Eta aya nu kudu disumputkeun lantaran bakal timbul fitnah lamun diomongkeun. Tableg keneh tangi sami. Aya anu katilu para sadaya ma khuyiru bitablighi. Ma aya hukum khuyiru anu emang dipilih para rasul. Nablegeunana hatina rek ditablegkeun mangga henteu geus teu sawios. Rek ditablegkeun bae disampaikeun ka umatna mangga henteu geus teu sawios. Jadi eta tabligh teh kabagi tilu kitu nya. Tanu opat teh sadayana wajib ayana di rasul. Kumaha lalawanan tinu opat? Mustahil aya na di rasul. Wayastahilu bihaqihim alaihimu salatu wasalam adadadu hadihis sifah. Mustahil dina hakna sakabeh para utusan muga tetep rahmat jeung salam ka sadaya para utusan lalawanan tinu opat eta sifat. Hiji al-kidbu mustahil rasul bohong. Ngohob eta bohong eta mustahil. Itu lantaran eta kidbu tina setengahna kabair. Dosa tea cek Ibnu Hajar dina kitab kabair dosa gede jumlahna ayat 70 dina kabair letik teh kitabna kabair ngeun diluaskeun deui lain 70 cenah ayat 700 dina jawazir Ibnu Hajar ai dina kitab jawazir kabair dosa gede teh jumlahna ayat 700 ngalobaan. Gitu para sadaya salah satu tina dosa gede al-kidbu bohong. Lamun jalma pernah ngalaksanakeun bohong sakali tacan tobat ka Allah eta pasek ngaranana. Pasek. Anu pasek teu sah dipake saksi perkawinan. Ulah gagabah ngabohong sakali teu tobat pasek. Nu pasek teh lamun tacan tobat tacan esah dipake saksi perkawinan. Bohong tah. Kabair eta dosa gede. Wal khianatu mustahil rasul khianat. Ari khianatna rasul nu kos kumacena bipa li syai'in ta ye ceuk santrima be li taswir ngaranana. Surahna nungaran khianat ya bipa li syai'in surahna Rasulullah dianjen migawe sesuatu mimanuhia anu tina eta sesuatu teh emang dilarang dipigawe na dugikeun ka mana tahapanana nah iya tahrimi bisa mentok larangan kana jatuh haram au karohatin oge bisa eta larangan asup kana makruh hukumna nu mantak rasul mah ulah kana nu haram nu makruh geh teu beunang. Lajut anu makruh loba ulah culak cileuk ki Rohman. Eta nu makruh anu eta hiji lah. Ganti siwak. Ari orang Arab mapan di Nabi Wir eta siwak. Lamun ngopi, lamun tea ngegohwah, ngeteh, gagantina siwak. Itu.
Hari orang Indonesia mah keganti siwak na udud gitu. Wakit manusyain mimma umiru bitabligi lil khalqi. Mustahil para rasul nyumputkeun sesuatu tina perkara anu wajib kada disampaikan sesuatu ka makhlukna. Numantak para sadaya aya dua pendapat. Yang Rasulullah dianjeun diutus kaleta ka sakabeh makhluk. Ngurung kana jin, ngurung ka malaikat, ngurung ka bidadari kabeh cenah kitu. Tapi aya nu nyaritakeun dina satu pihak sakumadina tijan darori teh hanya kana sakolain. Rasul diutusna kana sakolain. Kadua rombongan makhluk Allah, hiji ka jin, kadua ka manusia. Rasulullah dianjun tabligh risalah nyampaikeun hukum ti Allah kadua golongan makhluk Allah, hiji ka golongan jin, kadua ka golongan manusia. Di luar eta mah henteu ka tabligh Rasul. Cek hiji pendapat deui mah gitu. Aya nu nomor kasalapan di Rasul nyaeta jawaz al-basariyah gitu. Waya juju wenang hukumna dina hakna sakabeh para utusan alaihi musallatu wasalam ma huwa minal a'rad basariyah ma sesuatu anu eta sesuatu teh bijilna tina sifat basariyah sifat kamanusiaan. Ari basariyah teh nyaeta sifat manusia, manusia bangsa manusia. Anu eta bangsa manusia teh aya datiahan, anu datiahan na eta manusia teh ngagedeun a'rad. Ari a'rad teh sifat teh anu nempel dina basariyah. Gering bangsa na itu a'rad teh. Dahar, nginum, sadaya na bae eta a'rad teh, a'rad. A'rad nu eta anu nempel dina basyariah, dina dat bangsa manusia. Tapi sanajan Rasul kagaduan a'rad basyariah, allati la tu'adili naqsin fi marati bihim al-aliyah, anu moal bahan ngadugikeun kana kurang dina sakabeh martabat anu luhur. Luhur martabat para utusan. Ketika luhur martabat para utusan sanajan kadatangan ku sifat kamanusiaan sapertikeun kalmarot gering eta henteu dugi kurang tina sifat kaluhuran kanabian karasulan. Kitu para sadaya. Model Nabi Allah Ayub alaihissalam diriwayatkeun dina beberapa kitab hikayah. Salah satuna dina kitab Bada'i Zuhur tadi caritakeun yen begitu rosakna geringna Nabi Ayub alaihissalam. Itu para sadaya. Sehingga eta Ayub teh pamajikanna loba gareulis deui. Anakna loba karasep gareulis deui. Ternakna sagala aya, ternak sapi, ternak onta, ternak-ternak aya. Kitu ladangna loba. Ku Nabi Ayub teh ya nabi ya beunghar para sadaya. Ngan tetapi kabeungharan Nabi Allah Ayub henteu ngaganggu ka anjeunna geusan deuheus ka Allah. Ya dunia mah dunia bae. Giliran ibadah ka Allah teu kaganggu ku pamajikan, teu kaganggu ku anak, teu kaganggu ku pakaya jeung sajabina. Sirikeun para sadaya si iblis teh ningali Nabi Allah Ayub. Itu laporan ka Allah. Hayang ngagoda Nabi Ayub jeuk Allah silahkan. Asal ulah kusia dieuweuhkeun bae tempat anu paragi eling ka aing jeuk Allah. Itu para sadaya, ai anjeun bahan kuat mah. Diijinan teh iblis ngagoda Nabi Ayub. Eje waktu Nabi Ayub nuju sujud ka Allah. Diharewasan ku iblis itu. Cek iblis teh, "Yub, geus. Ulah sujud bae sia."
ladang siak kahuruan kabeh tu terjadi panena. Kumacek Nabi Ayub, alhamdulillah. Minallah ilallah. Ladang eta teh menang ti Allah. Kahuruan ledis tenya sasetik etik acan eta geh kembali ka Allah. Terus bae tegagoda ibadah. Nah. Di bahasana minallah ilallah. Aing boga ladang pamere ti Allah ayeuna dicokoteu ka Allah nyanan kudu halim. Tina babaraha jihad taku iblis digoda Nabi Ayub para sadaya. Keur sujud Nabi Ayub. Eta anakna nu kararasep nu gareulis teh kabeh paeh sakaligus. Paeh paeh. Eta lah Allah mere izin kana iblis. Paeh teu nya sahiji jajan anak nu kararasep nu gareulis sakitu lobana, pamajikan anak kitu lobana. Kumaha para sadaya bebe jadi teh iblis? Yo pula sujud bae anak dia teu nya sahiji-hiji acan paeh kabeh. Kumaha cek Ayub, alhamdulillah. Minallah ilallah. Anak pamere ti Allah dicokotna ge kunu bogana ka Allah. Teu anti kaliwa-haliwa terus bae sujud teu kaganggu. Itu para sadaya. Jadi digoda ti dieu ti ditu teu deukeun kagoda tah nu mantak Ayyubun asal tina Ayyibun ari Ayub eta hamba Allah anu selalu babalik ka Allah. Jadi ngomongna minallah ilallah. Kitu lah. Godaan demi godaan ti si iblis tia singgeukeun ka dibere gering segala macam anu geringna di jero kulit di luaran daging bahasa ulama na kitu ulah rasa tinggina ngomongna di jero kulit di luaran daging panyakitna sehingga pamajikan anu sakitu lobana ngeunnya sahiji Siti Rohmah tetep teu kagoda ka Allah terus bae ibadah teu turun darajatna gitu. Siti Rohmah ari ku heubeul-heubeul mah teu ngarawat salaki meureun nya aya oge nyaahna lain jengkel nyaah. Jeung Siti Rohmah tos atuh Gusti ka salaki teh ya Gusti mana bitinggal menta bae ka Allah pasti didenge doana. Kumaha cek Nabi Ayub aing mah isin ka Allah. Itu puluhan tahun aing hirup dibere kasuburan kamahmuran kakarek dibere panyakit saki aing menta supaya cager isin aing ka Allah. Can bisaeun Ki Rohman kitu tacan. Tacan. Aing geus datang kana waktuna Allah ngutus malaikat Jibril. Cek Allah Bril datangan Ayub cukup kitu. Geus kira ditatejehkeun sukuna ka bumi gigi kaluar cai tetina kaluar cai ragag kana awakna anu sakitu parah panyakitna ke bakal cager dadak-dadakan harita gitu. Diutus Jibril cek Jibril urkud birizlika pan pajarobil ayun tincakeun ku sia Ayub itu eta tanuh suku sia anu tinggal tulang doang barang ditincakeun ku Ayub pan pajarot bil ayun watu gorehel bae cai ti handap cai mancur karuhur ragag kana awak anu tinggal tulang dadak sakala jara di daging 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 atau cager harita ke numantak ku ulama ahli ahli hukama mah ahli hikmat mah eta lamun rek nyeun sumur timba supaya caina gode ngabayabah eta istihorohna kitu tincek hiji tempat terus doa hadorotna hiji ka Nabi Allah Ayub anu kadua ka Rijalul Goib di laut Nabi Allah Hidir anu kadua Rijalul Goib di jero tanuh pan Rijalul Goib di jero tanuh teh aya Nabi Ilyas alaihi salam tincakeun karak urkud birijlika pan pajarat layun nah gali eta tempat teh pinasti caina moal beak sanajan usim halodo alhamdulillah geus kitu ijajah tam ajaz tu kumaha enggak ka dihinya gratis jajah nage
kelamun tedekeun kaluar bae cai ulah nyalahkeun kula lantaran ijajana teu make mahar kita mah. Aduh, nya. Sin ngandika kisare. Lam wallahalam bisawab. Berang teuing.